sial minta duit 1.000 doang nih beli ulah. Jadi preman banget aing teh serem. Kumaha deui ieu? Aha, aing boga ide. Cuaca panas kieu nya halodo mantep ya kedahar es. Woi Mang, minta duit aing. Jeung naon saya duit? Atuh jeung jajan. Wih, embe ge teu beuki jajan. Beungeut maneh tambe. Geran dieu. Eueuh aing teu boga duit. Ulah ngabohong maneh ya tuh di atas. Eueuh ieu mah casan. Jeung naon sih maneh duit? Duit. Minta ka ditu ka papa maneh. Oh, bapak orang lagi. Ka mana emang bapak maneh? Teu nyaho eueuh wae. Wah, bapak maneh mah kawin deui ge. Wah, sabodo lamun daekeun jeung bapak orang mah. Kumaha maneh we eta mah? Heulah kumaha urang. Atuh heulah. Geura ih. Ih, dibejakeun eueuh. Mang, sekali-sekali sadako ka urang. Mun urang teu boga kumaha sakmat. Urang. Heuh ieu aya. Nuhun, Mang. Eleh wae aing disumpah mah. Oh, balik ya. Balik jalan aing teu boga beas. Balik-balik teuing, sia nyawa beas keur mahal. Kumaha ieu we aing balik, kumaha deui. Terus ya arek ka mana? Atuh balik lah ka imah aing. Ulah bolak-balik wae, nyawa beas keur mahal. Aing ge puasa wae teu dahar-dahar. Woi, mieulan puasa wae sia. Heuh, pugu. Nya aing balik ka imah aing. Woi, Dut, beli kopi di mana? Baru Sakmat. Mana dia duitnya? Jelas dia. Ulang guys. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam, Jil. Kunaon, Mang, ngalamun? Keur pusing, Jil. Ih, parusing wae. HP boga, motor boga. Heeh, padahal mah. Pikiran naon deui kitu? Kieu jalan kehidupan urang, peurih jasa jelki. Atuh kahirupan mah jalan-jalankeun wae. Jil, peurih hidup urang. Pergi sulit, bertahan sakit. Das maksudna? Nyaho meureun, berang penting kehidupan urang. Heueuh nyaho. Heeh, kumaha nya? Heueuh, Mang, sabar we lah. Mang, kopi, Mang. Non si Mang kos anu galau wae. Biasa kil, hirup asa katalian kieu. Hayang bunuh diri urang. Ulah, Mang, bunuh diri mah dosa. Heueuh nyaho urang ge dosa. Heueuh, Mang. Bakil ngopina di dieu. Aus beureun maneh mah. Heueuh ngeunah kil, kopina. Kedeung nya urang ka dieu heula. Woi, Sakmat, pea kopi aing. Ih, ripuh amat. Nya tereh puasa. Kedeung deui lebaran, duit can boga, ripuh amat Sakmat. Nyangkanya puasa kedeung deui. Emang bulan naon ieu? Bulan Roakil. Ih, Maneh. edan. Ih, tapi sok sanggup wing puasa ieu. Ih. Woi, Ceng, balik deh pesantren. Si Mamang balik lah puasa di dieu. Wo, kumaha cager? Alhamdulillah cager. Aju ayeuna arek ka mana? Paling aya ka imah heula nu rentas. Wo, jik geura istirahat di imah. Nuhun. Assalamualaikum. Salam satu. Mang, pernaon? Kedengan kaleng kurang. Kaleng jeung naon? Jengian beleson, kan tere puasa. Budak leutik wae. Bodoh. Kalian jin geunan urang. Kuliah nanti. Kudu yang di kuliah wae maneh. Terus mana hayang duit? Atuh hayang lah Sakmat. Dibere ku urang asal hitungan sangu sapiring. Woi, bengek urang. Bodoh amat. Bodoh lah aing bung. Tadi dia we jengki. Oke, kan tere puasa urang nyen belason. Ih, jelki ulah sok ngaco. Arek nu ngahareupan puasa mah urang siapkeun mental di kiwari. Salat ulah katinggalan. Tadarus mun geus salat. Ulah ulin wae. Atuh heueuh, Kak. Kan
gosip padahal ubar kesal. Iya, kadangnya nama mahal yang kerlipu. Lipu kunaon mama maneh? Beas geus mahal cenah. Atuh geus mahal. Heeh. Sarua ibu aing ge keripu. Engke puasa mah teu nyaho manggi dahar, teu nyaho hanteu. Hanteu cek aing ngajil sebab puasa mah nahan lapar nahan aus. Mending lah nahan lapar jeung nahan aus doang mah. Geus lah ngadoa wae Allah. Heeh. Ngapal kendaraan lumayan jeung puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma godin an ada'i fardhu sahri Ramadan sanati lillahi ta'ala. Niat abdi puasa di bulan Ramadan fardu karena Allah Ta'ala. Bisa sakitu wae nyambungkeun jeung hafalkeun. Aya wae nya ngaranna puasa mah geus beas bahal. Heueuh ciu. Pan setiap makhluk dicoba ku Allah. Akil. Heueuh lah. Salat hayu, jujur ya. Hayu. Aduh, ribu menang-menang kaleng. Duh, mana deh ya dengan kalengnya? Cobalah kan itu.